geus paciweuh, bencana datang ngeureuyeun, nu maksiat beuki majeun, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunya beuki keung, loba jalma nu malaweuh, nu doraka beuki anteung, kana ibadah teu mayeung. Alam dunya beuki rusak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus lincah. Alam dunya geus pakeuwuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah ge raruntuh. Alam dunya beuki ancur, jalma-jalma geus lalacuh, silih hewa anjeun dulur, poho kana alam kubur. Alam dunya beuki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam asli leblek, ku ulama wani ngadek. Alam dunya beuki angat, loba jalma nu salasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunya geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, barita geus nyararimpang. Alam dunya geus teu anggeun, loba jalma anu lieur, ka pasantren beuki minder, kana sholat ngabalieur. Dunya geus tereh kiamat, hayu gancang geura tobat, geura jauhan maksiat, mebag ja dunya akhirat.